Kemana salah kitanya? Taya. Mana? Taya oge. Wah, itu di kolong. Mana? Mana nyari si Aa? Salah kita Aya nu neangan ye. Ek naon neangan? Belum Jumat. Belum Jumatan. Sorry ya, lain nanyakan malam Jumat. Iya sampah bagian kamu miceun ka itu tinggal ikut pabalatak di ieu teh di teras teh. Beda neanganna tadi ka kamar ka itu udah ku hadit ke kamar si Ayang. Ka kamar si Kakak. Ke kamar urang ke dapur. Beda. Apa belum Jumat kode kalem we udah ngarti agak tuh ieu kerok kelas kumis ame bisi getek Teuing sok anger kageeran ieu batur mah nitah teh nya nitah teh tuh bagian kamu micen sampah ayeuna neangan teh abi hoream micen sampah ieu sok kageeran malam Jumat teh yang kana teh urang teh ngodean hoream yang seuri we ket neneangan jiga nu sieun kaleungitan malam Jumat sieun ngador meureun. Buru kamu teh itu picen sampah ngada neutekan kuku kamu sekolah alibi sok ka itu picen sampah di titahna nih hararese. Panek malam sunahan mah kudu bersih, kuku teh kudu diparotongan, bisi kuat kait engke bisi nyeri, bisi naon. Kela. Nyeri naon maksudna? Emang rek ngahitkeun naon kuku? Kamu mah sok hayang diurak wae. Sok hayang diurak we. Hayangna teh. Amit-amit Gusti, ngebahasna teh kamu teh abi udah ngarti. Tempo digenggeurkeun langsung us diudag da ku urang tingali. Kunaon jelema teh? Kalumpat can beres urang teh. Obrolan tadi teh can. Emang ngebahas naon sih kamu teh? Pan kahayang kamu ti basa ieu ge malam Jumat teh kamu teh kudu bersih, awak teh kudu sareungit, kuku kudu bersih, ceulik kudu di ieu, kumis bersihan gar teksna mun racep dina bibir aya kumis seutak seutik teh. Kitu. Kamu udah ngomongna kan lain-lain wae ya. Emang kudu bara resih atau orang teh awak teh kudu bara resih. Udah geuleuh hari bara rau para ranyang kuku mah. Lain ngebahasna disambung-sambung jeung nu kitu atuh kat meuni matakna bibir gidik geuleuh. Nyo atuh da ge ngadenge cek kamu teh kudu bersih kudu sareungit atuh. Kalem we da ge ngarti. Cenah naon ge? Geus ilfil hoream tong minta mah. Sabodo mah kamu we. Bae da abi mah moal pernah rugi moal paling kamu sorangan nu genok.